urang sanggakeun ka junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanggaya ka para keluargana, para sahabatna, karib urang salat di umatna. Susunan acara nyaeta acara nu kahiji, hayu urang sasalangan buka dia acara pembacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara nu kadua nyaeta acara salajengna nyaeta sambutan ibu sareng ramah nono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun kanggo ibu sareng ramah nono. Acara anu katilu nyaeta pesan sareng kesan anu badhe didugikeun ku rerencangan nono. Anu namina Asep. Ka rerencangan nono anu namina Asep disumanggakeun. Atur nuhun karena Asep dan untuk didugikeun pesan sareng kesan. Acara anu ka opat nyaeta doa nu badhe didugikeun ku Ustaz Yusuf Mansur. Ka saudara Ustaz Yusuf Mansur di Sumanggakeun. Hatur nuhun ka Ustaz Yusuf Mansur anu entos ngadugikeun doana. Acara anu kalima nyaeta nyanyi lagu patapan taun ku sadayana. Hatur nuhun ka sadayana anu entos nyanyikeun lagu patapan taun. Acara anu kagenep nyaeta niup lilin. Mangga harama sareng Ibu Nono urang sasalangan niup lilin. Acara anu katujuh nyaeta potong kue. Hatur nuhun, mugi-mugi acara patepan taun ieu tiasa lancar sarta masihan mangpaat kanggo sadayana. Utamana kanggo Neng Nono.